أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الأشربة يتويك لهكيك سويجي كتاب Al-Tatabin dalam martalakum pirang-pirang umbea. Wa kullu syarabin askara kathiru harma galilu. Tawi saban-saban umbean kang menemakan opo kathiruhu kang akeh syarab iku haruma galiluhu haram opo kang setitik syarab illa sabiyan angin bocah cilik wa majnunan lan wong kang edan wa harabian lan kapir kang bangsa harabi wa zimian lan kapir kang bangsa jini umujaran lan kang den paksa den turuhak wa kawalan iku kaya ikilah mujar makrahun utawi kang den paksa ala syurbi ingatase ngombe'ni syarab ala al-madhabi munggu madhab wa man jahila gaunaha khamran lam yuhadda dari sabaman iku bodoh yang maninganannya khomer iku khomran sajeng lam yuhadda maka ora den had iya umat walau karuma islamu bagola lamun barat arpa islam emat ugola magang jagwa manilapad jahil tutahari maha pada insun ing dan haram makan ada khamar lam yuhadda maka ora den had iya'man rajahul dul hadda huda atawa ujab lazim manila bajahul dul hadda pada insun ing had huda maka den had iya'man huda maka dan hadiah dina iya bab ajengan masami prek nerangkeun tentang had-had minuman adapun nyaritakeun tentang haramna minuman di hari atau di tukang sekaliwat berbagai dalil-dalilnya dalil naqalina jelas diijmakeun ku para ulama melalui dalil-dalil akli nage sangat luar biasa jelas di antara anu wajib dijaga diriksa ialah akal sebab mengabedakan antara manusia jeung hewan-hewan nusajen ialah akal maka Imam Qutbruzi dina Syamsiyah ngajelaskeun kullu insan hayawan wa kullu hayawan nati nati teh
artina mudrikun idrokan kasiran loba kanyaho ari kanyaho ialah bertumpuna kana akal. Maka nu ngabedakeun antara munding jeung si udin akal. Nu ngabedakeun sapi jeung si junib akal. Nu ngabedakeun antara monyet jeung si predi akal. Ketika si Junet, si Udin, si Predi akalan hijikeun jeung monyet nu aya di solear kacisokakeun gitu. Hijikeun jeung sapi, hijikeun jeung munding jeung domba akur. Sebab eueuh akal. Maka dina Al-Qur'an geus dijelaskeun afala ta'qilun afala ta'qilun afala ta'qilun. Akal teh kudu bener-bener dijaga. Sebab kelangsungan bangsa jeung negara secara umum khususna jeung pribadi-pribadina tergantung akal. Ketika akalna diruksak pasti cilaka eta jelema. Ketika bangsa geus daek ngararusak akalna, bangsa bakal cilaka, rusak. Negara bakal acak-acakan lamun akalna dirusak. Kulantaran kelangsungan kehidupan seseorang tergantung akalna, kelanjutan bangsa jeung negara tergantung akalna, maka Allah ngalarang ngarusak akal. Ketika seseorang ngarusak akalna, Allah ngenakeun sanksi. Ialah dihad. Terutama melalui miras, minuman-minuman keras. Anu alhamdulillah urang bersyukur ka setan di Indonesia geus merajalela. Nuhun setan. Geus teu mampuheun Kiai Fudoli dakwah terus-terusan. Sebab dakwahna lain endek dakwah. Teu mampuheun Kiai-kiai dakwah. Dakwah-dakwah minuman-minuman, mabok-mabok. Bahkan kadang-kadang kiai geh diondang na tita ceramah kuno mabok. Iya orang bersyukur ka setan alhamdulillahirabbil. Tidakkeun syukuran ka setan. Hatena boga rarasaan lain deuk. Menyesukuran ka setan. Tapi bebag pada dasarna atuh boga kaindahan jeung kanikmatan teh ti setan. Jadi urang boga kanikmatan ieu berkat dorongan jeung gangguan setan. Ya otomatis bersyukur urang ka setan. Geus urang sakali deui alhamdulillahirabbil. Tetep macet. Berarti rada deureus ye. Sakituna mah padahal nyana ge babaturan jeung setan. Wayah tita syukuran mumbung. Lain jeung lain.
Hai. Tayyeye di Indonesia luar biasa baheula urang ngadenge anu mabok teh di kota-kota besar. Bandung, Surabaya, Semarang, Jakarta, Medan. Terus kaunggal kabupaten. Tangerang, Bekasi, Karawang, Serang. Terus kaunggal kecamatan. Cikupa, Sepatan, anu eueuh teh ngan pasar kemis doang. Bersih alhamdulillah di pasar kemis manu mantak posek kurang pagawean sebab nu maling eueuh nu mabok eueuh di pasar kemis mah ketika katangkep KTP-na Lampung Brebes Jogja gembongna mah urang pasar kemis tetep. Ah, di mana-mana merajalela. Masya Allah. Na'udzubillah min dzalik. Allah geus ngajelaskeun dina Al-Qur'an. Innamal khamru wal maisiru wal azlam rijsun min amali syaitan pagawean setan etalah jaring-jaring setan omru arak maisir judi azlam gitu taroh-tarohan termasuk undi-undian eta adalah riji sumin amalis syaitan. Kanjeng Nabi ngajelaskan la'anal khumrata wa syalbaha wa sakiha wa bay'aha wa mubda'aha wa akila thamaniha wa asuraha wa mu'tasiraha wa hamilaha wa al-mahmulata ilaih lengkap eueuh nu tinggalin. Nyumpahan Kanjeng Rasul ngalaknat. Lamun Kanjeng ngalaknat berarti di Allah. Hiji ka arakna, dua ka nu nginumna, tilu anu ngumpul-ngumpulna, opat nu ngajualna, lima nu meulina, genep nu ngadahar hargana. Nu ngadahar duit nah hasil tujuh meretna oge nu mawa-mawana nu dipanggulna nu manggulna papeh kena laknat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam komo anu nyin surat izin nama izin usaha bir bintang geus tamah pokona paeh insyaallah nyana bakal ngojay di neraka jahanam insyaallah sahaja nagi henung izinanana ente leuwihnya nu ngirinanana saha ente nu leuwihnya ja ente anu sok di pendopo saha anu sok ngijinan sok tah sing hararade man syariba fi dunya wa lam yatub harramahallahu alaihi fil akhirah. Sajalma nu ngirum arak ku dunya kemudian tetobat Allah bakal ngaharamkeun kadirida nginum arak di akhirat sedengkeun arakna ayana di sorga atuh geus wae ka sorga
jelema nu nginum arak di dunya teu tobat geus moal ka surga. Ya Allah ya Karim. Lantaran teu iman. Sekumaha Kangjeng ngajelaskeun la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun wa la yashrabu khamra hina yashrabuha wa huwa mu'minun. Moal zina jelema nu zina waktu zina mun nyana iman kana haramna zina. Jelema anu ngalaksanakeun zina keur teu iman kana haramna zina. Mun nyana iman moal zina. Kitu kene tepat pinginum kana arak, jelema nu minum waktu nginum kana arak mun nyana iman kana haramna arak. Jadi keur nginum arak teu iman karena haram na arak, anak itu disiksa ku Gusti Allah. Mudah-mudahan nungarinum anak urang naudzubillah, incu urang naudzubillah, tatangga urang, rekan-rekan urang dibere salaladar ku Gusti Allah, dibere daek tobat ka Gusti Allah. Kitu kene dulur-dulur seagama khususna di Indonesia umumna sadunya, mudah-mudahan dibere sadar ku Gusti Allah hingga tobat tina ngalaksanakeun nginum. Tah ialah ngaranna minuman. Kumaha eta teh ketentuan sanksina? Geus dihandap. Jelema anu minum arak kena sanksina dirangket, dicilit 80 rangketan. Haju dipiceun, ditakzi. Sakitu sabenerna mah. Lamun ieu dilaksanakeun buah unggal kecamatan meureun ngarangketan jelema. Ngajilidan jelema ambalaya sadesa ge puluhan. Lamun sakecamatan aya 12 desa, 13 desa, sadesana aya 10 be heula keur saeutikna nu nginum. 10 desa 100. Masya Allah Karim, unggal poe jelema dirangket. Bahkan polisi nage aya deh nu dirangket, lurah nage aya deh. Ambalaya di urang mah jazohir, lurah mabok teh zohir di urang. Tapi ku urang katigali lurah-lurah nu mabok minuman. Kudu dicaritakeun ngaranna lantaran meureun incuna mah kuari aya nu ngaji di dieu. Dimimiti jati uwung gembor gelam terus pasar kemis urang warauh ka lurah-lurah nu mabok. Di Cikupa datang ka Pasir Gadung, Pasir Awi, Pasar Kemis nyaho ka lurah-lurah nu mabok. Di SPT datang ka Cadas, naon SPT Sepatan. Datang ke pasar kemis lurah nu mabok nyara terus dikronjo mengkonon-mengkonon kresek terus datang ke mau eta kadie nyaraho rajek lurah nu mabok saha nu teu nyaho nu paraeh geus. Mudah-mudahan ku Gusti Allah dihampura dosa jawarau urang ka lurah eta warau. Wow, nu kuari hirup kene lurah-lurah nu mabok ambalaya, boro-boro ente kula ge nyaho. Insyaallah, lillahi ta'ala, Allahu akbar. Nyaho. Pancen ge nyaho emang bareng sia masuk itu bae kae. Jarah.
PNS PNS anu mabok kula disangka kula teu nyaho nyaho camat nu mararabok lillahi taala insyaallah nyaho pancen kieu kos detektif we ulah loba omong nyaho tibana cenah kieu nyahona aya kitu mah meureun tuh siapa aya nu pamajikanna datang ka imah puyeng cenah kula boga salaki aya salaki neng saha anu gawena di Pemda ah jeung saha bae teh neng salaki ulah jadi detektif kana geur kitu mah tah batur si eta oh teu jaing wae kabeh aya nu kitu aya anu ambeuna ambeuna kamayahannya saambe ambeuna aya nu tina mata atuh kanyararahoan pan cenah ge nya kok si ulah loba omong sia aing kos dieu ge mantan mantan penyelidik lah tu sepira kos gitu rusak lurah tu ambalaya nu mabok eta teh pimpinan nu kudu dirangket polisi atuh ayah ulah pajar teu nyaho bahwa kula polisi sok mabok nyaho insyaallah boro-boro di Pasar Kemis di kabupaten ge Polres nyaho wah cenah sombong cenah ge ayo bisa dibuktikan. Emang kuat gitu kasih lah. Lamun di negara PNS polisi lurah geus marabok, ulah harap rakyatna teu marabok. Ulah harap rakyatna teu marabok. Dayalah di Indonesia nu mantak paberencai. Lantaran enggis itu bisa ngajaga akal minuman keras tegis pohar bahulah mana ayat tergula letik banuani jualan minuman keras di warung-warung mual ayat di kabupaten ke mual ayat di kota-kota kabupaten mual ayat masih terselubung boga akhlak narana sana jan ayat tapi ngena nyumput kuari geus jelas-jelas urang lamun Sofi naon Sofi ka toko anu di ditu teh atuh nu rame teh anu sia leuwih nyawa tibatan aing teh bon ngagelar minuman-minuman keras di mana kareta di mana kare tuh dasar osok pan. Ya Allah ya Karim, geus puguh di hotel-hotel. Ieu urang di Indonesia loba keneh kiai masih keneh wani. Padahal di nagara ge teu rusak kabeh aya keneh bupati nu tegas, aya keneh gubernur nu tegas, aya keneh menteri-menteri nu tegas, tapi henteu terkendali. Sebab tegas da tetegasan tetegas beneran kerjasama rusak di Indonesia ku minuman teh akal-akal bangsa Indonesia hancur geus puguh minuman perzinahan-perzinahan obat-obatan memang kieulah kaayaan anak. Urang bisa ningali langsung mabok bisa ningali langsung di lapangan uzilah lamun tahun baru masya Allah eta di kawasan sempak ambalaya ya Allah ya Rabbi eta kan kudu tanggung jawab pemimpin lurah camat bupati nukudu tanggung jawab eta nyana sohibul wilayah cak lurah ulah loba omong ke ibu ku lagi didinya ai kitu nama tu berjamaah burung rah tah
iya di Indonesia. Cikebeh keur kula leutik tahun 70, 75, 80 rada deureus, rada teu sumarambah ka kampung-kampung. Tahun 80 hiji Bandung nomor hiji miras Jakarta ya. Mabok-mabokan leuwih awal ka Bandung. Sebab Bandung mah aya Faris Van Java. Kota artis ngemantat bangsa Palium, Magadon, Liahip dan lain sebagainya memeh Jakarta Bandung heula. Minuman dimimiti bir bintang, vodka, menzen dan lain sebagainya memeh Jakarta Bandung heula. Sebab Bandung julukanana kota artis. Identik artis jeung mabok, zina. Mulai kebelah dina tahun 83-84 Jakarta kakara pohara. Leuwih awal Bandung. Sebab pemabok-pemabok ayeuna di Bandung. Kito Rolis Bandung. Teddy Stanzah Bandung. Jeung teu kudu dicaritakeun nu ente leuwih nyaho tibatan aing. Pemabok-pemabok las kakap teu Bandung, Bandung, Bandung. Kara ka Jakarta tadi. Ngayeuna rarusak. Tuluy kebelah dieuna mah bangun di araraan teu mabok teh. Garut leuwih awal tibatan Jakarta. Rusak di Garut. Nyadeugeul panuran Garut. Mabok lelumpatannya urang kampung Garut. Rusak di Garut, deket ke Bandung masalah. Naik kereta gede, kereta Jen West deket. Garut Bandung, Bandung Garut. Wah, rusak panggilannya rusak. Minuman karaka beladina. Pasar Kemis Pak Panderi. Panderi atuh deuk gayakeun lanaon ge mabok heulaan di ditu. Gigitaran heulaan di ditu. Cross-crossan heulaan di ditu. Anyar ka belah dieu. Tapi nu anyar ngelehkeun heubeul. Ambo ambalaya. Di Bandung mah di Garut kan sakikituna we pemain teh nu eta-eta keneh. Oho, di Tangerang mah. Oho. Rusak. Rusak Tangerang. Lain teh nyahoeun bupati teh. Oho, nyahoeun jasa. Gubernur nyahoeun, polisi nyahoeun nu mamawa gelena ge polisi, nu ngasaanna ge nyana. Iya, rusak deuk kumaha. Masya Allah, ieu cerita kerusakan moral bangsa Indonesia. Baheula dihijinkeun ku Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, dengan Bung Karno anu luar biasa, ngahiji ti Sabang sampai Merauke hanya dengan kata Bhinneka Tunggal Ika, sebab otakna, akalna utuh kene terusan. Bisa dihijikan dengan Pancasila. Ngahiji jelema, masya Allah. Siapapun yang masuk ke Indonesia menjadi bangsa Indonesia, hilangkan ras-ras. Arab masuk Indonesia, Arabnya hilangkan. India masuk Indonesia, hilangkan keindiannya. RRC Cina masuk Indonesia, hilangkan kecinaannya. Kita sama-sama hidup di Indonesia. Satu kata, Bhinneka Tunggal Ika, dari Sabang sampai Merauke. Ngahiji, ngahiji eta hebatna Bung Karno baheula. Ngahijikeun di Sabang sampai Merauke dengan Bhinneka Tunggal Ika. Pancasila teh berlaku, ketuhanan yang Maha Esa, kemanusiaan yang adil dan beradab masih. Sebab naon? Akalna masih keneh utuh. Kapanggih di mana bae? Bangsa Indonesia sono. Kula bae kapanggih di Amerika hari ta. Sono.
Amerika gondrong, pan aya Amerika digondrong. Sebab payah. Ye, aya gondrong Amerika. Masya Allah. Urang kok boga pangi di Mekah mah. Sesama bangsa Indonesia, ya Allah, ya Rabb. Tapi kuari geus cuek-cuek banget. Kebangsaan ternyata geus leungit, berarti urang geus teu memiliki kebangsaan. Pudar. Kurang eta akal. Rusak akal. Baheula mah keur kula leutik, urang kabehan keur leutik, masyaallah. Aya bupati datang ka kampung alabatan Jokowi. Alabatan presiden, kuari mah presiden datang. Ih, atuh dia ngai-ngai. Woi, aya naon teh rame? Aya presiden. Woi, deuk naraon teh presiden ka dieu? Mana rakyat kos kitu ngomongna. Teu bagus. Presiden luntalento ka dieu, deuk naraon. Teu bagus rakyat ngomong gitu. Tapi seperti etal. Woi, aya teh dieu aya kapal udara eta. Eta presiden. Deuk naon tuh ka dieu? Atuh kan ngarege presiden lah. Ugawe teh presiden. Masa rakyat ngomong gitu ke presiden? Baheula masya Allah datang bupati ke sekolahan, budak sekolah rapi, ansip mewan raeleh. Ayo jeung tentara ona mah parah. Bupati asa jadi kepala negara, raja sakabupaten, rakyat sekolah, budak sekolah asa boga bapak. Sebab naon? Akal. Budak dididik asup ka akal, rapi akal, teu rusak, teu terkontaminasi. Maka pantes lamun Gusti Allah ngalarang ngarusak akal. Ketika akal dirusak, maka dikenakeun sanksi jeuleuh. Sebab lamun geus mabok jelema rusak akalna, rakyat tidak mengakui kepada pimpinan. Masyarakat teu mengakui ka pemerintah. Pemerintah itu keneh ka rakyatna. Henteu saling. Masya Allah. Iyalah Gusti Allah ngalarang ngarusak akal lantaran dirina bakal euhargaan, bangsa jeung negara bakal hancur. Untuk menghancurkan bangsa Indonesia sangat sulit. Sebab boga karakter anu bagus, ulet. Iyalah bangsa Indonesia diakui dunia. Sebab Belanda ngajajah ka urang, nyaho persis keuletan jeung kemaheran keistimewaan bangsa Indonesia. Begitu pula Inggris, walaupun sakedeung nyaho keuletan bangsa Indonesia, Cina nyaho, termasuk Amerika sangat nyaho mengetahui tentang karakter bangsa Indonesia. Hebat. Wah, Bung Karno jadi orang nomor satu di dunia saat itu. Saking hebatnya bangsa Indonesia. Diruntuhkan sulit. Lalaunan diruntuhkan anak. Asupan obat-obatan, minum-minuman. Kuari boro-boro deuk ngalawan RRC, ngalawan Ahok hiji bae ge hese. Boro-boro deuk ngalawan nagarana. Ku sebab naon? Dideuleuh ku urang tokoh-tokoh agamana mabok kabeh. Dideuleuh ku urang tokoh-tokoh politikna mabok kabeh. Mabok dunia. Akibatna urang teh geus kanyahoan kadar kekuatan bangsa Indonesia. Ieu oh, akal mah akal. Quran geus dihinakeun, dinistakeun, tetapi masih diangkat-angkat keneh. Hiji doang. Encan di satu kangeunana engke aya haritana. Encan di satu kangeunana aya nu lain-lain deui. Da ka mana bangsa Indonesia lamun dideuleuh ku urang tokoh agamana puluya pleyek. Dideuleuh ku urang tokoh politikna nu beragama Islam rasul puluya pleyek. Akibat naon ieu? Akibat akalna. Akalna rusak.
Wajar lamun Aceh hayang misah, wajar lamun Papua hayang misah, wajar lamun Banten hayang misah. Lantaran naon? Tidak merasa dilindungi. Datangna utusan teh lain deuk melindungi, merasa digagahi. Wah, bahasa gagah mah biasana lain kadinya, Kiai. Geus kumaing bae atuh. Aya ge seorang wanita digagahi oleh kakek-kakek yang sudah beruban. Waduh, teu beres. Haju anakna nanya, "Bah, ini sih di koran ada kakek-kakek beruban menggagahi seorang wanita. Apa sih menggagahi, Pak?" "Jangan banyak ngomong. Berarti hebat ya menggagahi mah." "Iya." "Iya, sudah lo ngomong." "Iya, saya juga pengen menggagahi tolol tuh, Pak." "Tah. Kuari wakos itu bangsa Indonesia nu lu kurang karandapan sebab kurang tes bagian daripada personil bangsa. Kula adalah wakil daripada NTNT. Nyeritakeun luapan hati. Begitulah aslina kuari bangsa Indonesia. Merajalela pemabokan di arah rantep, merajalela porti konon gitungan prostitusi, prostitusi. Emang naon prostitusi? Aing ge teu nyaho. Cek sia tangi aing ge. Naon sih? Aing ge teu nyaho. Aing aja jeung urang ketos mah ki hese. Teu ngeunang make bahasa kaluhur saeutik. Aing mah naon sih eta prostitusi? Merosotkeun calana eta ngaranna prostitusi. Judi ambalaya. Iyalah bangsa Indonesia, urang teh bagian daripada bangsa Indonesia. Deuk cicing bae urang hirup di Indonesia seperti kieu, lurah mabok, camat teh tanggung jawab, bupati na cuek bae, polisi ngagiring-giringna ngan sakadar sakitu. Urang deuk cicing bae ieu kelanjutan bangsa kumaha? Urang boga anak, urang boga incu. Tas incu ka ditu naon? Bener teu sia? Mang, mang asa aing mah. Timbul ti belah dia mang, mang mun ti dia rada percaya ya. Asana kurang adil. Tah. Kelanjutan ka ditu na, duh anak urang, urang mah kuari geus karolot paeh. Geus, anak urang. Incu urang. Urang berpikir jauh ka hareup. Hayang hirup tentrem, hayang hirup aman, damai. Tapi ternyata terus-terusan rarasaan teh makin ka dieu makin krodit, makin ka dieu makin rusak, makin error. Teu jelas. Nu salah dijungjung-jungjung. Nu bener disalah-salah. Lamun kiai ngomong seeti dianggap pemecahan. Mana aya sih konsep kiai untuk memecah belah bangsa? Sebab kitab lagi Al-Qur'anul Karim, wa'tasimu bihablillah wa la tafarraqu. Konsep untuk memecahkan bangsa kiai mah, tetapi kuari kiai nu dianggap pemecah belah. Otak sia tah ku minuman keras goblok hancur anu geus jelas-jelas geus rusak bangsa malah disanjung-sanjung malah dibagus-bagus berarti geus 180 derajat Indonesia rusak teh ieu kurang karasa ku ari deuk diantep ieu kieu bae mantak yuk urang barengan ngasah golok. Ji, hei pakai naon atuh aing geus seukeut bagampang. Aya kebo ka imah pencil minimal embe pencil jeung nu boga-boga embena. Sekedar luapan hati bahwa di Indonesia teh seperti eta ayeuna leuwih rusak deui ku ari tentang pemalingan jeung perkorupsian. Urang mah dihanyahona dihandap ngan maling HP, maling motor, maling sepeda, paling jago nyahona maling motor. Tapi si eta mah di ditu miliaran, biasa-biasa bae. Biasa-biasa bae.
bangsa Indonesia teh model koski. Kuari urang sok leuleuan bae ti berbagai kandidat-kandidat atawa ketua partai. Boa aya di PKB ti presidenin asal leutik harepan. Boa aya ti P3 ti presidenin leuwih jujur asal eueuh. Sugan di Golkar leuwih kalut. Sugan di PDI PKI melulu. Sugan atuh ayeuna di FAN komo. Sugan atuh ayeuna mah di BB. Naon ge BB? Bulan Bintang. Sia mah bau bentek ka deui. Bulan Bintang. Tokoh-tokoh nu bakal naik di presiden nu pas jeung karakter bangsa Indonesia bisa ngayomi. Ulah ge kan sok neuleuan. Oh aya kuari Bung Roma Irama. Ya minimal urang bari ngararanyi we. Berjuang. Berjuang dan doa. Masya Allah. Kadi salah, kadi itu salah. Dengan pemimpin nu bisa pas. Ya Allah, ya kan. Minimal 70% diakui kepemimpinan anak. 100% teroleh 70%. Tiis, tentrem, adem. Maksudnya kumak? Kabeh merasa terayomi karena di Indonesia mah ieu adalah demokrasi. Agama nu disahkeun aya 5 melalui presiden eta merasa terayomi. Nu dagang pedagang leutik ngarasa boga pamimpin, nu jadi guru ngarasa aya pamimpin, PNS itu kene nukuli aya jang berlindung. Kuari kan nukuli neka mana berlindung? Neka mana berlindung? Baheula makan asal aya naon-naon, hayu urang berangkat ka DPR. Terus ditampung aspirasina. Benang hasil ngolahna. Jeuh, kuari mah. Nah, mudah-mudahan kaharepna bangsa Indonesia leuwih bagus, leuwih aman, leuwih tentrem. Nu diorganisasina ulah kapohoan, mikiran sesuai jeung aturan organisasina, agama-agama di partai kitu keneh. Anu urusan-urusan partai atau urusan sesuai jeung aslina. Urang mah ngan sakadar bisa ngadoa. Ieu nu mantap kaberencai akalna terkontaminasi. Tah, ieu urang geus nyaritakeun tentang minuman nu kudu dihat. Aya jelema bebe jaka kaula. Kiai, cenah kula mah alhamdulillah nginum bir teh geus teu mabuk kula mah. Berarti halal kan? Eta sia kula geus hukuman sorangan. Cek kana hukum nu hulu sia meureun. Ye. Pancen akan minuman teh lamun mabok haram. Kula mah geus teu mabok. Alhamdulillah. Tuh, berarti kan geus teh haram jang kula mah cek. Aya deui nu ngomong kieu cek geura teh loba mabok ka estetik batun teu mabok mata kula loba-loba estetik be kan abeh teu mabok kan urang haram ge mabok mun teu mabok batun teu lamun sagelas mabok sasloki mun emang sasloki aing ge nyaungaran dina rupa sloki sakuaha baranna teh ese jeung urang lembur ngomong. Tenyaho nyana sesroki teh sakumaha tenyaho. Es kajen lah ya maning bodoh bae salamet sia. Sakali na ngusur gusup beneran bodoh mah. Dikoedahkeun ku Imam Zakaria kullu syarabin asgaru kasiru haruma galiluhu.
tiap minuman anu ngamabokeun loba na haruma golilu haram saeutikna ge tuh. Lamun nginum loba pangurang aing nginum cai aqua mah tilok mabok. Nginum urang cai aqua lak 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 saleter. Kieu be nginum deui lak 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 2 liter. Beuh. Ieu mah hartok taun lama ieu. Heuh mabok. Oh, paling leng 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 kal subuhan teh. Moal mah mabok teh tiis moal. Kopi, kopi. Sok kopi. Hayu eye panas kana mah hese ngin mangis teh sakmuk gede. Sakmuk gede do. Lak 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 kopi lak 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 sakmuk gede saleter moal mabok. Moal mabok kopi. Pancen ge emang nya santri teh lamun nginum kopi emang sakumaha. Beuh. Santri wajana mah pokona mah teu nyaho naon nyaho jebeg bae. Malah mah dikeudik dikitu kitu kitu kitu. Eueuh, mabok. Boas. Emang nyana mah zatiana berkarakter tidak memabukan. Tah, coba bir bintang. Coba mensen, coba vodka. Coba nu lain-lain deui. Nu kuari mah aya deui segala ciu. Ciu aing bener teu sia teh ciu. Aduh aya di Garut mah ciu teh ya, aci jeung cau. Digoreng ngaranna jadi bae teh gorengan ciu. Kunaon di Jakarta mah jadi minuman. Wah, geus bara macam-macam. Nu urang teu nyaho minuman keras jenis hitam, putih. Hai di Inggris mah di Eropa tergantung cuaca. Sebab di Eropa mah aya aturan mun teu minum cilaka awak teh. Nah, artinya kekebalan awak teh kudu make minuman. Iyalah untuk menghangatkan badanku sebab suhuna sangat tiris. Jadi nyana teh untuk mengantisipasi katirisan make minuman kadarna nu luar biasa. Tinggi. Padahal mah eta mangan sakadar nu barareki doang. Jaloba anu teu minuman ge ja biasa bae. Biasa bae eta mah hanya omong-omongan okos di Indonesia diurang. Kula mah cenah ieu alhamdulillah lamun nginum bir bae tilok asup angin. Ngomong deui sia disoekeun sia hulu sia teh. Eta bahasana poara ta. Bagan tenang teh alhamdulillah cenah kieu lamun nginum bir bae cenah ta ieu tilok-tilok asup angin cek nya latihan. Mantak kula mah ngaistiqomah teh beuh. Eta kan bahasa nu beuki eta kos itu teh. Geus kadege ku ceuli urang ta kabehan bahasa kos kararitu. Masyaallah kali. Tayeuna mah lamun minuman diinum mabok saeutikna ge teu tetep bae mabok sanajan satoel asa andak. Atuh atuh haram bae sarua bae. Kullu syarabil askara katsiru haruba ghalil. Tiap inuman anu ngamabokeun lobana saeutikna ge atuh haram. Antak cek kanjing Nabi kullu muskirin khamr wa kullu khamrin haram. Ucapan kanjing Nabi setiap minuman anu ngamabokeun eta sajeng eta adalah sajeng arak wa kullu khamrin haram. Tiap-tiap khamr haram. Hadis kanjeng ta mah. Kullu miskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Geus wa kullu miskirin haram. Tiap nu ngababokeun haram. Yo bae bir. Bir haramun li'annahu muskirun wa kullu muskirin haramun. Yuntiju bir haram. Mensen
menzan haramun liannahu muskirun wa kullu muskirin haramun yuntiju menzan haram vodka vodka haramun liannahu muskirun wa kullu muskirin haramun yuntiju vodka haram ciu iu haramun liannahu muskirun wa kullu muskirin haramun yuntiju ciu awas asal ciu nak ulah ciu Garut aci cau Garut bahkan gitu cangro kacang di jero sukro suuk di jero adik kakak cangro jeung sukro atuh babarija urang Sunda mah ngaranana masyaallah karim babarinya cilok aci dicolok. Pawari kan. Tah. Jadi geus eta haram ngamabok-mabokeun mah haram. Bae tuh. Kitu keneh nabatin nabat anu ngaweureukeun atuh haram sarua bae. Wa kullun nabatin muskirin haramun liannahu bimanzilatil khamri yo bae aya hasis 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 teh ya, lamun di arah mah sisa-sisa ai di urang mah sisa teh urut mah sisa nu paranjang ieu ka ditu urang Arab betul. Hiji ieu nama parantinya ngejotok ke kukabeha. Tapi kan eta mah sakadar alat kumaha kumaha anu disedotna. Anu disedotna atuh rokok gudang garam atuh henteu. Itu dia sieunna gudang garam. Ha, seserian ha ha ha. Pan bau seuseu bau gudang garam atuh di ditu gudang garam. Itu dah dia sian deui ku Ji Samsu 234 atuh kadina 234. Di itu dah diusian ku urang ku mole atuh mole kadina bau bentek. Tah diusian lah ku ari ku sisa asli di Mekah. Di Mekah makan aya ramuanana khusus sisa teh jang penjegar ruangan ongkoh sisa terbuat tina apel, terbuat tina jeruk, terbuat tina berbagai buah-buahan. Neta disengit, tat. Isa kurang, ruanganana tertutup, kamu make AC, sengit, Bang. Eta keneh alatna mah eta-eta keneh. Tah lamun geus make hasis. Aya de gele ganja. Di urang teh mah ganja mah beuh di Aceh mah masyaallah karim. Jarara di sorangan ganja. Maha suci Allah, maha kawasa Allah, maha kaya Allah, ngajadikeun barang-barang haram teh jadi sorangan di Aceh mah. Pegunungan-pegunungan Aceh, di Aceh jaradi ganja-ganja. Terus di perkebunan di imah di leuweung-leuweung leuweung di hareupeun imah eta ganja jaradi sorangan, jaradi. Jaradi sorangan. Eta haram kiai. Eta teh nabatatin muskiratin. Kullu nabatatin muskiratin. Pawa haramun jol ganja. Ganja haramun liannahu nabatatun muskiratun. Wa kullu nabatatin muskiratin. Pawa haramun jol tiju. Ganja haramun. Daunan ketungarana kembang kecubung. Kembang kucubung. Nah, eta kan kembang kucubung teh obat. Namun orang bengek, bengek, asma, eta obat teh eta teh kembang kucubung. Dibalangkeun heula ka kenteng sarat. Sarat teh balangkeun ka kenteng lain sapoe-poena kudu ka kenteng. Jadi antara kenteng jeung nyana eta teh aya hubungan erat. Atuh teh lain sa ieu da kos nyeun gatet. Nyeun gatet ku ari makan lain di luhur kenteng atuh teungeuna. Teungeuna kudu di luhur kenteng di hateup eta karakeuna ku ari mah dipaksakeun nyeun gatet teh dibuat sedemikian rupa eta lain deui eueuseungitan. Oh, geus ngaranna lain gatet tama gatit.
atuh beda garang. Tah, iya ge. Cubuk dan cubuk. Nah, kagulur tentengkeun. Nah, mending sapoe dua pe garing. Cokot. Litingkeun. Di rokok. Jang anu penyakit asma. Insyaallah. Reda eta. Ngadu. Ngadu antara ieu pernapasan teh jeung eta haseup anu mengandung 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 urlium talium urlium sia kos bener we aing kan atuh jeung nu bodoh mah gampang atuh sia teh jauh aing teh jauh. Tapi mau sambarangan. Nah, eta teh ngadu di jero set. Engke bakal keluarna dahakna dahak. Dahak, dahakna ulah diciduhkeun. Teureuy. Dahakna kalau batuk-batuk teureuy. Nah, terjadilah engke bakal ngabagusan ke pencernaan, naiklah ke paru-paru, maka paru-paru menjadi longgar. Buktikan. Tetapi ketika dikonsumsi ku urang sehat bakal naik ke otak. Mulai kadeuleuh jelema leumpang kos nu goyah. Awewe jore kos nu geulis. Awewe peot kos nu gede. Susunan WHP bangun gede eta atuh sarua haram teh ge sarua kembang kucubung haramun li anaun nabatatun musgiratun wa kullun nabatatin musgiratin bawa haramun yuntiju kembang kucubung haram atuh bisa nyen kita burang ge atuh bisa jadi kita burang ge sarua be. Nah lamun teh haram alam teu ngababokeun atuh halal kos kumaha okos kangkung neangan ente kangkung genjer di Al-Qur'an ge moal aya moal aya neangan timiti surat Al-Fatihah datang ku kul a'udzu birabbin nas neangan sugan aya kulu kangkungan heueuh wa genjeron heueuh aya datang pangan diurang doang aya na ge diurang ge eta geun teu sambarangan di ditu doang tu di rawak hidang genjer kangkung nyender nangtung kucai mah diteruskeun ku aing teh moal aya tetapi eta nabatat nabatun ghairu musyrah berarti halal bisa dijieun ku urang. Genjer halalun lianaun nabatun gairu muskiratin wakulu nabatatin gairu muskiratin pawa halalun yun tiju genjer halal atuh dijieun ku urang kangkung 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 halalun lianaun nabatatun gairu muskiratin wakulu nabatatin gairu muskiratin pawa halal yun tiju kangkung halalun ayo tambahan deui geusian naon ayo coba ayo kucai. Abe rada sereman make al kucai haral. Hade terus bae. Nah, kahalal kaharamna lantaran eta teh bubuahan, eta teh tatangkalan jajadian beubeutian. Kudu ditajribah heula ku urang. Tajribah teh dicoba. Geus urang mah hasil nenek moyang urang baheula uyuhan nyana hararebat baheula genjer urang mah geus tinggal halal tamah henteu mabok kangkung halal kucai halal pecai halal wah wae sagala rupa nu geus ditajribah halal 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 sebab geus diasaan ku nyana jol bernuk encan nyorang kan nu ngadahar bernuk pancan nyorang encan aya ge kebo. Kebo ye ngabudah bae. Haju datang husruk bae. Ha, taliti, taliti. Oh, mabok berenu. Eta kebo. Nyahoanana teh di kebo.
kebote baheula mah tuh dasar tukang kebos ya. Tak kebok, kebote ya kajahoan, mabok berenuk, baik asal mabok berenuk, asal mabok berenuk, jarang lain berenuk, paling sekali-sekali mabok teh ya daun gitu, daun karet sekali-sekali, dangdir karet. Nah, tapi kan jelema macamnya orang aya nu mabok ngadahar berenuk can nyorat, tambah kebok. Ulah diakurkeun kebo jeung urang. Ujar jeung orang. Aya ge baheula Belanda. Aya Belanda nyana datang dikirim ti Belanda ka urang tentara anyar. Nyana boh geus ceklan berenuk bae. Wah, apa ini? Ha? Ini buat tidak ada di Belanda ini segede. Bagus ini segede. Cokot punya anak. Belah. Krok langsung kunyana diskonsumsi set. Wah enak gitu. Enak dibikin ke babaturan. Wah lezat gitu. Menang setengah jam enak ya. Enak. Menang sajem ngagaloler. Jadi orang menyaho na bernuk maboknya itu orang Belanda. Orang Indonesia mencari orang orang ada harus juga ngajak berencang nyaho na hiji teh kebo kadua ti Belanda atuh sanu nyaho tah Belanda mah teu akur beuteung jeung urang dicoba dahar ku urang coba ulah waka ngaharamkeun ka berenuk kuari mah haji pendi heula balik ngaji kana ngadahar berenuk hiji ku sorangan urang siap-siap kuburan. Ya coba tah berenuk. Tapi ternyata berenuk baheula jeung berenuk ayeuna lain. Berenuk ayeuna geus teruji ku ari mah di Cianjur berenuk dijadikeun kripi. Cianjur urang lamun ka Cianjur liwat tempat bubuhan-bubuhan. Aya kripik berenuk. Los aing mah teu hayang tapi ngadaharna. Hayang los beusi mabok aing mah. Sia bae los. Tapi jarang ya, dipicunan, etana jaram-jaram ngus, make acaranya na, make caranya na ngus dipicunan, ngus dikemas, jadi kuariwa ngus temabok, eta buah berenuk, kulantaran baheulana mabok, tetepnya embung, kula membung, nyaho kakeur leutik kebo sok mabok, ku berenuk, kuari dipicunan jaram-jaram na. Terus dijen keripik wanita keripik berduk tetep bung kaya cina haram apaan aku masih apa ya tamu angkes ulah kecuali jang obat. Nah iya kan kesejahota orang minuman keras haram kumamun setik sarua haruma golinu. Di Indonesia geus ambalayah minuman keras. Masya Allah karim. Na'udzubillah min dzalik wa min dzalik wa min dzalik. Mudah-mudahan aya penanganan anu intensif di nagara. Kiai mangis terus-terusan nyaritakeun tentang haramna minuman geus kurang kumaha ti lembur datang ka setengah kota datang ka kota. Kiai geus nyaritakeun haram minuman keras diras. Tinggal penanganan di negara. Urang berharap boga presiden anu ngaharamkeun minuman. Mudah-mudahan presiden urang ngaharamkeun minuman keras. Namun nyana tetep teu ngaharamkeun mudah-mudahan tereh diganti. Ganti mah mudah-mudahan bisa ngaharamkeun minuman keras. Iraha bae tamen. Iraha bae. Kumaha cenah mun disegerakeun? Wa tuluy abdol. Lamun nagara hayang aman. Ulah aya huru-hara. Wa hudasyaribu kudu dihad nu minuman keras. Dihadna 80 rangkatan 80 jiridan samani ne jiridan. Ilah
seorang sobian kecuali budak letik sebab gar mukallaf illa majnunan nu edan kagok edan minuman keras jana tekudu dijil illa arabian kecuali kafir arabi anu merangel Islam pek bae emangnya nama bakal jadi suluh illa zimian kecuali kafir zimi illa mujarad kecuali anu dicician secara paksa illa kaza mukrahun ala syurbi anu dipaksa titanginum nurutkeun mazhab na eta dikecualikeun jelema-jelema tersebut karena dihadna yakni teu kudu dihad sebab eta mah goer mukallaf wudi'an ummati al-khata'u wal-nisyan wa mastakrahu alaih diangkat pena teu dicatet di umat kaula hiji nu kasalahan poho wal-nisyan yakni nu poho nu kasalahan nu poho oge wa mastakrahu anu dipaksa ialah keadilan agama Islam hanif poho terkena sanksi budak betik terkena sanksi nu edan terkena sanksi sebab nyana goyer mukallaf wa ban jahila wallahu a'lam.